Iya mas, satu pertanyaan naon ya Pak Kiai yang saya hormati, saya mau bertanya. Saya bekerja di suatu perusahaan swasta di Jakarta sebagai sopir. Pada suatu hari saya kehabisan bensin buat motor saya. Saya ngambil bensin dari mobil yang saya bawa 5 liter. Bagaimana hukumnya? Korupsi teman tuh. Kemenang teman tuh. Kekebal-kebal sama mobilnya dibawa. Yang kedua pertanyaan tentang kurban. Si A berkurban dan si B pun berkurban. Dagingnya yang kepunyaan si A dikasihkan ke si B dan yang si B dikasihkan ke si A. Bagaimana tuh hukumnya? Ya mah pelit ngarana tuh. Dek naon korban atuh sia kos kitu mah tuh. Ojol beto mah burung. Ain temen-temen naon ngadahar nu si A ngadahar boga si B ngadahar boga si A ngan ulah dibebeja ka tatangga beta mah. Izin korban ongko dibawa ongko punyana. Nah, korban mah jadi geus milik fakir miskin kabehan nu sugih ge masalah. Ngan intina fakir miskin. Jadi lamun kos kitu mah ngaranna tema ibadah oge hayang ngadahar daging nage hayang bari hayangna lain saeutik gede beureun teh bagus. Urang mulikeun masalah tentang pengurusan rokik. Sekali deui aya istilah bahasa rokik atau amat. Ieu berlaku di negara anu baheula peperangan kemudian boga boyongan teu ditebus dijadikeun kaula, dijadikan abid, dijadikan amat. Jadi budak belian, digade, diinjemkeun dan lain sebagainya. Eta teh kabeh milik sayyidna. Eta kudu diurus ku sayyidna. Dahar jeung nginumna pakena sakumaha kamari. Wajib ke seorang sayyid nyukupan dahar nginumna jang sirokik termasuk pakaianana layak dipakai kursi eta abid sanajan abidna buta wajib dikipayahan bae sanajan lumpuh stroke tetep baik wajib diurus lantaran eta hewan makhluk katanya. Lamun abid baik wajib diurusan ku malikna atuh komo anak mah wajib diurus ku indung bapakna. Kuari mah ye terutama nu nyararandung geus teu ngarurusan anak. Nyandung jeung urang bojong boga anak dua dipegateun bapana geus teu ieung-ieungkeun bae ka indungna mah teu ieung-ieung ge tapi pan anakna mah darah daging manehanana wajib kudu dibiayaan. Kawin deui jeung urang balaraja boga anak deui dua dipegatkeun deui teu ditong-tong teu dibiayaan deui. Lumayan sedeng sakitu ge jangan gejebur ka neraka jahanam mah. Alhamdulillahirabbil. Tuh nya singa ade nu mentik. Tanggung jawab bapak kanu jadi anak.
Inggris jasanya anak terlantar tadi biayaan kuno jadi bapakna diudag-udag ke di akhirat ku anak mana abah yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa bani nek daon sia neangan abah aing baheula tadi urusan di dunia tadi urusan tadi didik tadi bere napakah dek minta pertanggungan jawab ke abah mun abah boga ada amal bagusna dicokot ku aing ngumbung ka neraka hayang ka sorga kajen keuna abah banyak gejebur ka neraka masyaallah gitulah di akhirat wajib diurus rokik wajib diurus amat kuno jadi sayyidna wari si Malik tedeken ngurus kanu jadi abidna sedangkeun ai manusia mapan terus bae dahar jeung nginum jeung pake mah tah ieu kulantaran tedeken merena pakah seorang sayyid kanu jadi abidna henteu kitu bae pan ieu teh sebuah negara aya RT-an aya RW-an aya lurahan aya camat aya bupati aya gubernur aya menteri sampai aya presiden maka turun tanganlah pemerintah di tempat eta untuk menangani soal kekipayahanan Kodi turun tangan setelah laporan seorang abid pagi Pak Kodi selamat pagi dari mana kamu saya Cikupa siapa nama saya nama Freddy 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 apa ya Freddy? Ya eta keneh lah. Ada apa? Saya adalah abid. Oh, abid sia ngaranna bagus amat. Abid make Freddy segala. Mun kitu mah Mardawi pantas. Ieu mah Freddy, budak kota ieu mah budak. Tah, ayo non. Kula abid Bapak Zaid jadi Zaid teh Said kula geus lila teh dibere napakah dahar nginum pake geus teh dibere wae sakitu pan kula mah ieu abid ai digawe mapan terus bae tapi teu pernah diperhatikeun dahar jeung nginumna jeung pakena maka kura laporan ka Bapak sebagai pengurus coba tolong berikan hak saya segera Kodi di kecamatan eta untuk menangani secara cepat sebab ieu urgen urusan dahar panggil Zaid ya kamu punya abid yang bernama Freddy betul. Kenapa kamu terlantarkan kenapa kamu biarkan tidak beri makan dan minum? Ya nggak apa-apa lah Pak, soalnya saya kesel sama dia. Kenapa keselnya? Keselnya main bola melulu Pak. Aduh, orengan dan jerona koski. Soal main bola soal lain, itu adalah soal maksiat terhadap Tuhan dan terhadap sayyidnya. Tapi urusan makan tetap harus kamu berikan. Taya kulantarannya natedaikeun mere, Kodi kudu meneliti di mana ieu hartana. Ternyata begitu dicek, aya warung, aya sawah, aya huma, tah eta teu bisa dikitukeun bae, dicek ku Kodi mana nu bisa dijual yeuh, jang ngabiayaan eta abid. Mending mun abidna hiji, mun abidna boga 50 nu sugih mah
boga abidna 100 beladina 10 beladina 5 paneta teh per harina sabaraha duit namun boga abidna 10 sapoe nanyana teh keur carita leutik beheulanan 20.000 sore jeung isuk 10.000 dahar eta teh geus jeung tempena ge jeung tempena deui eta keur 20 bae masa poe kali 10 berarti 200.000 per hari 200.000 jang abidna lamun 10 poe berarti 2 juta mun sabulan. Oh, berarti dijual ya. Ukodi teliti mana nu bisa dijual, apa warung, apa tanah. Itulah cara pengurusanana teu meunang diantepkeun bae. Wa yabi'ul qadi fiha malahu. Wajib seorang qadi ngajual harta zaid untuk membiayai makan dan minum abid. Masya Allah, Masya Allah. Udah lamun ngadengikeun kitu mah rapi, eujang terlantar. Eujang terlantar, ieu teh sebuah negara. Kuari mah boro-boro urusan abid. Aya pamajikanana bage salakina geus kabur, geus 2-3 tahun teu datang-datang sedengkeun ninggalkeun anak 5. Kaayaanana darurat. Bebeja ka bapana cak bapana atuh aing ge pan lieu eueuh deuleu teu aya. Bebeja kami toh anak sarua bae, salakina teu datang-datang. Pan ai dahar mah kudu terus bae. 5 anak keur sapoe 20.000 sakrua jeung tadi. Encan pamajikanna, mangkana buleudeh awakna. Gerembul, eta pentanggung jawab salakina eueuh. Mau tidak mau datang ke KUA. Assalamualaikum. KUA jangan assalamualaikum, selamat pagi. Ini negara demokrasi. Geus kabarat-baratan nih. KUA teh geus kabarat-baratan ngadenge assalamualaikum teh alergi. Kudu good morning bae, Masya Allah. Pagi gitu. Ini kantor. Ya, selamat pagi. Siapa kamu? Saya Sartina. Tadi Sarwiti laporan. Wah, Sartina. Dari mana kamu? Saya Cikupa. Ada apa? Lapor, Pak. Bahwa saya telah ditinggal suami 3 tahun lamanya. Cerai apa tidak? Belum. Anak 5, Pak. Kemudian tidak ada kabar berita. Saya mah seneng kalau dia kawin lagi sama orang kaya. Malah ya tahu nukos gitu. Yang jelas mah saya ditinggal, kemudian butuh sehari-hari nafkah saya dan anak saya. Nah ini tolong ditangani oleh Bapak. Sekian laporan saya. Tek celi datang ka diuruskeun bage ku KUA. Tek celi datang ka diuruskeun bage ku KUA. Tek celi. Moal aya nu nguruskeun kos kitu. Moal. Cak aing moal daekeun ku sia. Bangun teu percaya sia ka aing. Tapi lamun laporan dek nikahkeun mah wah. Terbayang 400-500 ribu. Tapi urusan nu kos kieu mah tah sah tanu ngurus. Ieu teh panagara Indonesia tercinta. Aya RT-an, aya lurahan, aya camatan, aya bupatian. Bahkan gontok-gontokan ketika urang ngayakeun. Naon sia? Tapi mana pengurusanana? Berapa banyak di Kecamatan Pasar Kemis wanita seperti eta? Berapa banyak yang lebih dahsyat dari eta? Berapa banyak di Jakarta wanita yang harus ditangani? Yang beliau itu adalah beliau perlu pertolongan yang betul-betul. Nah iya saha dek nulungan anak cenak aya bupatihan. Tapi teu kadeng eta sora bupatihna urusan kos kitu mah. Tah, ieu teh sebuah negara dek kumaha ieu. Kai mah kiai pandatangna cerik Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia cerik bae kunaon emang yang dicandung tanah lain. Anak
7 salaki kabur dicarekan dan tentunya main SMS jeung ngora yuk aju teu kuari geus aya 2 tahun teu balik-balik pan atuh pan kula ieu butuh dahar anak nya sakola nya dahar atuh lapor ka KUA capek yai capek kalurah atuh bobo kalurah capek ceknya teh ieu mah kumaha kiai bae ya teu lamun dikawin atuh oh masalah iya urusan nu kos kararia masya Allah dicek ku pasabaraha di Belaraja sabara di Cisoka sabara datang ke kesulitan tak iya sebuah negara iya teh ketika orang calon lurah gontok-gontokan ketika orang pilkada gitu kene ketika pilgub gitu kene datang ke kuarican anggeus urusan pilgub teh tapi iya tah urusan moal kebal deui bakal pilkada deui Tangerang moal kebal deui bakal kitu pemilihan umum moal eureun-eureun pemilihan deui pemilihan panerang dama nu tadi urus-urus ayo coba nah iya negara Indonesia mentek sakapeung mah kula yang jadi presiden ya saminggu bae yang jadi presiden ya ndek kumaha ndek eta bae rangda ditit di anu terangkum rapih di sebuah negara turun tangan kodi untuk menangani soal kekipayahan mana hartana aya jual sabara duit ieu hartana dijual ternyata ieu sawahna teh hargana 100.000 per meter sedangkan ayana sahektar teu kudu sahektar heula ku ari mah setengah hektar bae berarti setengah hektar teh lamun sameterna 100.000 sabaraha duiteun bala cepet sih aja calo meureun sia mah ya Allah teudeun di kantor kasih nyana ceng sia rombongan abid jah tiap minggu ka dieu aya duitna di dieu anu Said Aksia mun dibere sakaligus na ieu besi beak teu puguh lagu na ieu mah tiap minggu ka dieu Sabtu sia ka dieu waing dibere per orang sesuai jeung kebutuhan dahar sia eta kadengena pan ngeunaheun ku urang negara bener-bener negara eta teh kos kitu teh ngeunaheun teh kadengen moal aya nu terlantar eta teh sebuah negara teh kos kitu geus puguh yatim piatu urang lamun neuleuh ti dieu ka Serang aya sabaraha hiji jelema di sisi nu teu make calana aduh edan deres mun lalaki mah aweh-aweh puguh aduh ini lalaki mah geus teh mah pemandangan anu geus teu aneh geus ya urang ge boga ieu awewe ya Allah masalah teh budak bintang filmeun kajian gua kumaha ti dieu ka Serang aya sabaraha tanggung jawab keluarga ketika keluarga teu bisa tanggung jawab pan pamarentah deui bae pan kamari dedesekan calon lurah pan kamari dedesekan pilkada pan kamari dedesekan pilgub pan kamari pilpres nu edan ambualayah di handapeun jembatan di Jakarta hese jasa ngitungna sabaraha meureun mana pengurusan anak ieu mah urang mah jelema leutik lah meratap urang teh eta teh sebuah negara kudu kula keur lempang ke Amerika leuh nu kitu berarti rapi sia jeung sarikeun ka aing teu percayanya atuh emang aing jeung teu ieu Masya Allah tapi urang ngadenge kabar di Amerika geus rapi soal penanganan nu kos kitu di Australia mah leuwih rapi batan Amerika boro-boro nu edan sangkilang cangkang rokok bae ge sangkilang tah urut garoko teh urut korek api naon tah ngaranna pentol korek api aya bae kahandap kadeuleuh jelemana tangkep langsung eta di Australia di urang mah jalan teu anggeus aju di sisi nanggeus mararejak jasa
teu jalan cai teh teu jalan. Liwat camat cak camat teu jalan teh cai sial amat tanggung jawab sama. Nya anak ge ngomong kitu. Sial teu jalan cenah ye jalan. Atuh aya sial ngomong sial komo rakyat. Kuduna ge camat turun dina mobil. Wilayah saya. Oh, ieu wilayah itu tuh nan Sukaharja salurahna. Ngagerakeun lurahna teu ka dieu, Pak Camat nungguan gitu di dieu. Cepat gitu. Cepat ka dieu, Pak Camat nungguan. Gegeran nya nagarinya. Ieu wilayah anjeunnya, moh rokok teu? Kalau udah jadi pentar rokok, alah eta mah uduh geus teh mah. Geus dibere kan yang sabaraha cenah, yang sapak guys, eger naik mobil mah. Nah, rokok mah meunang, jalan mah moal beres. Kita kos gitu, tapi lamun ge mah ini wilayah Bapak. Iya, wilayah lurah. Wayana kula moal berangkat ka kantor ka Tangerang aya perlu lamun ieu can diberesan. Ieu teh ieu jore ka deuleuna, teu lancar kumaha mun hujan deui acak-acakan. Oh ampur-ampur dipecat sia ku aing. Kitu kuduna. Prak sakuleurna aing mencat sia deui. Papecat-pecat tuh. Ieu negara teu beres garana. Lamun camat geus teu dihargai ku lurah, lurah teu menghargai ka camat, eta teh pan atasan jeung bawahan, tinggal tunggu tanggal mainna hancur bae. Ieu sebuah negara ieu. Indonesia tercinta. Ibu Pertiwi. Ini sekoski jasa kadengena kadeuleuna masyaallah. Aduh. Biasanya lamun jadi presiden tunjuk bupatina si anu petani ya. Emang goran gitu. Nyana mah ngeunaheun nyekel pacul nalulu. Jadi bupati teh turun tangan ka jalan, siet. Ai tanda tangan teu bisa, macul bisa teu bagus ongko deui itu. Jadi capek ngomong mun carita di Indonesia mah ieu mah keur carita pengurusan sampai ka dieu saking menutupi hak ulah sampai keengkat terlantar boro-boro anak jeung pamajikan rakyat jeung pemerintahna cacakan abid budak beelian nu hinana ge hinana deui sampai ka dieu penanganan ieu kan manusia. Masya Allah. Jual ku kodik. Uruskan rapih. Mendak lamun orang make negara Islam, make Al-Quran di awal. Urusan ubudiyah, urusan muamalah, urusan munakahat jeung jinayat geus rapih dina Al-Quran dijabarkeun make hadis, nikmat ujianna. Tapi iya kan orang mah kuari iya demokrasi dipaksa ku Amerika teh HAM supaya lempang ngedidik anak ditampiling, anak lapor bapak di penjara. Maknya kos kitu negara geus jasa HAM dipaksakeun dipaksa urang titah ngalaksanakeun HAM padahal nu dibaca kurang jeung nu diuraykeun Al-Qur'an. Kemudian atuh hasilna dikeruk kunyana geus alah nyerina ge luar biasa teu meunang lempang agama teh. Sementara ketika urang ngaluhur-luhurkeun agama melalui maulidan jeung melalui rajaban Amerika nyieun PKS ngabidahkeun ka muludan moal lempang ujianna kajen kumaha aya hiji-hijina urang ngedengungkeun kitu naon ngaran Kangjeng Nabi bid'ah nang Amerika teh melalui PKS. Pareum urang teh keur mah di negara teh dipake Al-Qur'an teh aya ge urusan rakyat dibunuh ku PKS, di bid'ah deuk kumaha. Ini kumaha mantak untung bae di Tangerang mah. Alah sia ngabidah-bidahan tampiling sia ku aing. Teh nyaho aing meureunan mabur sia. Untung aya keneh jawara nu kos kitu. Salat henteu tapi nyarekan mah wani. Jawara eta. Bidah segala muludan sia. Gas, mabur sia ka ditu. Anak saya sia, hah? Da deureus aya jawara keneh eta nu mantep kajeun teu salat ge jawara teh amankeun. Jang kos kitu atuh heulanan. Tuh, eta urang ngadenge jawara kitu teh ngeunaheun ka hate kiai. Begitu aya nu muludan kemudian aya PKS anu ngabidah-bidah turun jawara. Goblok sia tolol. Mabur sia.
muludan karena muludan ayeuna nama salat ieu teh kan kadangnya ngeunaheun deres malah nya di muludan aja main gaple tungtungan leuwih ti bidah tah mah tuh tapi haokna teh kadenge kurang tapi tetap berarti peduli nyana peduli tah geus ulah sok diganggu muludan bae geus tuh iya orang dibunuh melalui politik melalui ekonomi melalui budaya wari keur dibunuh di teka rasa 10 tahun yang akan datang urang nama raraot tinggal anak urang pinuh ku pabidahan ngomongna ieu bidah itu bidah ieu bidah ieu bidah tungtung masyarakat dage henteu naudzubillah min zalik wa min zalik. Begitu diteliti ku kodite hartana ternyata panggil Zaid ya Pak kamu merasa punya abid yang bernama Freddy betulkah sesuai dengan laporan Freddy bahwa kamu tidak pernah memberikan apakah selama ini betul. Sampai kapan kamu ini mau menelantarkan abid? Wallahu alam. Emang kenapa? Saya tidak punya apa-apa. Jangan-jangan untuk memberikan apakan abid untuk saya sendiri juga susah. Oh, jadi kamu susah? Iya. Itu punya abid? Warisan, Pak. Oh iya, warisan. Nah, teliti ku abid di mana alamat? Saya di Terep, Pak. Teliti kunyana Terep RT anu oh iya kelurahan Margolkar ya betul ini dia dele kunyana mana Imam Zaid iya coba pembukuan ternyata bener tebogaeun harta sawah geus beak dijual pakai nyandung beak kabeh warung gitu kene geus tinggal saimah-imahna doang nyala leutik mah berarti geus teu bogaeun harta jualin jangan apakahan abid sedangkeun boga abidna aya 5 na per hari 20.000 berarti lamun kali 5 2 kali 5 10 teh sabaraha teh tah sabaraha teh 10 tah ngalikeun neta. Jadi berarti ayeuna mah saurangna 20.000 sedangkeun aya 5 2 kali 5 10 seperti itu tak 100.000 eueuh jang merekna eueuh jang jualeunana panggil deui Zaid iya Pak kamu yang punya abid yang bernama Freddy dan kawan-kawan yang 5 betul berapa lama kamu tidak memberikan apakah lupa Pak udah lama Pak ada bangsa 3-4 bulan lebih bisa Pak kamu tidak tanggung jawab bukan tidak tanggung jawab saya aja susah emang kamu gak kerja di Cenglu kemarin saya di demo berhenti lagi Pak emang kenapa gak tahulah jadi sekarang saya susah Pak nah ini pertanggungjawaban tentang memberikan apakah kan harus ya terserah Bapak mau bagaimana bila perlu saya juga jual aja Pak geus parah jasa berarti ya Pak. Jualan tadangkeun dahar bapan kudu terus bae. Nah kumaha ieu solusi untuk supaya lancar amarahu bi bai'i aw itaqi. Tidak ada jalan lain kecuali ini abid harus kamu jual. Sebab ini kan membutuhkan makan dan minum. Jual. Nggak bisa, saya nggak tega sebab ini warisan. Menurut orang tua katanya warisan mah nggak boleh dijual. Kata siapa? Sawah kan dijual. Iya sawah mah udah dijual. Ai sawah warisan dijual ya abid teu belon teu budak. Nah ini harus jual. Tidak dijual. Kalau kamu tidak mau menjual, otomatis terakhir wa ya'taqihi harus diperdekakan. 2 pilih 1 jual abid tersebut jangan sampai terlantar. Kalau tidak mau dijual, perdekakan, bebaskan supaya dia berkeliaran cari makan sendiri. Dipaksa teteh ku abid kos gitu teh, lamun nya cicing wae wajib ditekan seorang malik, seorang sayyid untuk menjual abidnya atau untuk dibebaskan. Pangeunaheun ka abidna ngeunaheun.
ka Sayyidna ngeunaheun pamarentah di akhirat moal ditanya kayak coba ye lamun aya awewe geus 3 tahun salakina teh datang anakna ditinggalkeun 7 teh dibere napakah laporan ka KUA kudu make duit bae pan boro-boro jang duit eta puguh hutang ge di warung geus neretet bae geus deu kumaha ieu penanganana ikan sebuah negara masyaallah penuh bagusna cari suamina di mana ieu negara kapanggih bae ku negara mah aya polisian aya intelan atuh neangan khusus intel jang supaya neangan nu salakina mabur tak kasukeun da eta intel naon eta aing menjadi presiden bisa geus lah pokona mah tah ye polisi khusus jangan salaki-salakina atuh kapanggih bae jasa sapira negara Indonesia atuh halah sapira di Indonesia kabagi di Pulau Jawa ge ngan saukur 6 provinsi Jawa Timur Jawa Tengah kemudian Jawa Barat ditambah deui ku ari Banten jeung Jakarta ngan 5 malah mah saeutik kitu provinsi teh per provinsi kan aya gubernuran pangliangankeun ka kabupaten aya bupatian aya polisian kapanggih horeng keur mendem be di Brebes melak cabe bawang teh cabe tanggihan bawa ka Cikupa jadi mana bae ku ari di Brebes Pak pada tahun 3 sia di dia ieu teu boga anak pemajikan boga Pak pan ku sia teu ditinggalkeun kitu bae teu tanggung jawab tuh nya gitu bae Pak lah ngan sia nu mantak di Brebes boga nu ngora Pak sia nu ngora di urusan ieu nu kolot geus lambeng Pak lah tolol jasa ieu budak yang kudu dibunuh ieu budak ieu bos kitu ngahinakeun ka nu kolot ieu waduh tah iya kudu bener-bener ditangani ieu tah eta penanganan model kos kitu kudu jasa nah dengan solusi ieu harta sia mana harta sia jangan apakahan anak pemajikan sia jangan bae ku bapak ternyata eueuh nah mau tidak mau ndek dilanjutkeun rumah tangga tapakahan lamun teu dilanjutkeun tolak epak ngomongna ku lamangan apakahan moal nolak ge moal teh eta pan blon tah pan blon moal gula manganapagahan moal nyarean moal teh ulah datang ka dieu doang tangan dipaksa tolak abe bebas geus ditolak mapan pamajikanana bisa make gincu deui neangan disugan deui aya aki-aki nu pamajikanna pae ih atuh pan kulo sakit ketotin laki toh tiap-tiap nuraga aya nu mulung atuh ieu geus ragag ti salakina ge aya aki-aki mulung gadinya ja moal nu ngora mulung nini pasti nu kolot deui bae tah eta kos kitu jadi geunaheun aya jang ngumaha ka nagara teh nikmat jadi terasa hirup di negara Indonesia geus ketika aya serangan dipertahankeun ku rakyat negara aing pengurus nage ku aing karasa ketika aing usul aing diuruskan ndek saha anu ngahancurkeun negara aing nu dihareup memeh kodi aing heula kajeun aing mah hirup ge asal kodi paeh teh heula salah ngomong tante aing eta jadi tanggung jawab terhadap negara teh ngeunaheun ieu mah pemilu nu bakal datang ge rakyat hampir 70% geus karya ngaromongna geus teh hararayang aing mah partai naon bae ge aing mah moal milih geus naon teh sebuah negara kos kitu hayang partai ieu partai itu jak kitu-kitu keneh bae nu ngurusan rakyat komo Golkar mah tambah buang kawarah jasa tolol nage goblok deui geus hayang aing mah kahareup mah P3 sarua bae PDI sarua bae sagala Nasdem sagala Hanura sagala tek-tek jeung bengekna PKB ku PKB na geus hayang sebab naon aing di pabrik nu nguruskeun aing di kantor kudu main sogok keneh bae aing kakarake ngeunaheun jasa digawe diturunkeun deui bae kuamari aing milih tayang aing mah geus sabaraha persen masyarakat nu ngomong karari itu coba hayu coba berarti ieu negara naon ieu negara Masya Allah taya supaya bangkit deh coba perbaiki supaya masyarakat merasakan iyalah negara Indonesia siap aing bertanggung jawab untuk memelihara negara aing aya urang mana bae nu asup ka dieu awas ya ku aing tanggung jawabna gede terhadap negara lantaran nyana ngarasakeun hirup di negara diurus coba tah lamun
geus kos kieu keisukan diangsongkeun ye sia dek milih ye partai Golkar hayang ieu bae teu PDI mong ieu bae teu P3 jejegis ieu bae teu partai anyar ye teh Hanura tinggal Hanura teh hayang ieu bae teu Nasdem deui sia teu beugina teh hayang mah teu beugina naon aing mah aing diurus aing selama ieu ngurusannya na bae aing teh diurusan tuh sabara persen masyarakat anu geus ngaromong ka itu aya nu dibere ieu bae atuh aya mana Golkar teu hayang dibere duit teu hayang bere gede hayang siap itu kudaon geus gara itu di Indonesia. Masya Allah negara pakai lelecehan komo agama nilah dina hartiu ieu teh negara urang agamana mayoritas Islam jeung teuing sanajan make demokrasi ge asal nu rapih we puguh presidenna puguh menterina gubernur bupati rakyat jeung bupati jeung RT na jeung lurahna abeh urang ngarasakeun bener-bener terasa urang hirup di sebuah negara lantaran aya pengurusna mudah-mudahan kaharep negara urang jadi jujur jadi subur jadi adil jadi tentrem loh jinawi amin ya robbal. Jadi berarti dipaksa ku kodi titah dijual atau dimerdekakeun. Ya selesaikan permasalahan. Paksa ya jual bae Pak lah. Jual. Ya 5 berarti teh hiji deui menu gede mah ya 2 juta pada dampak bodenya sudah harna ge budenya nu. Ya guys 2 juta nu ieu mah sejuta ge masalah guys. Jadi kali 5 atau di root bae guys lah kabeh 1,5 juta. Kali 5 1,5 juta di road kali 5 seberapa 7.500.000 ya guys dah ya beres jadi guys guys urusannya guys dijual mah cakodit ya administrasi dong ongkos ngalor ngidul ya ayo 7,5 bagi 2 pan bagi 2 Pak tapi mah nukul lah sirik ngarena sabaraha tuh imai jenisnya 10.000 sial. Nah iyalah orang lamun sebuah negara ngeunaan diurus mantep aya aturan-aturanan. Yajburu amata wala yardai waladiha Zaid seorang malik boga amat ngaran Sarwiti. Amat tersebut tadina dipigawe ku Ki Zaid berarti status amat mustauladah lantaran eta Sarwiti kuari boga anak tah ieu Zaid ngabogaan amat ngaran Sarwiti kuari si Sarwiti boga anak hasil daripada jima jeung Sayyidna eta teh Zaid menang maksa ka Sarwiti selaku indungna nyusuan anakna. Pan ari urang mah ye seorang suami ye teu meunang maksa ka pamajikan. Teu meunang maksa. Urang boga pamajikan urang teh ya pamajikan urang kuari boga anak hasil jeung urang ye kuari pamajikan urang teh embungeun nyusuan urang teu meunang maksa. Lantaran eta mah susu nu pamajikan urang lain urang. Siapa sok seuri heran aing mah. Ulah asa nu sia eta, urang mah hak pake doang. Ai bogana. Ai bogana mah. Dengikeun dieu. Dengikeun dieu. Eta teh urang mah ngan saukur hak ngaragapan doang mun daek. Tapi susuna mah tetep bae. Aing aja kumaha atuh ye. Aing coba beneran kos kieu ieu mah surahna. Aduh. Ajar lalagan kusianya lain. Balikan deh. Ye heran. Ngaji mah. Urang boga pamajikan boga anak ta susuna jeung caina nu pamajikan lain urang. Adapun dek diragapan maku urang bebas salakina tapi nu pamajikan tetep bae ketika pamajikanna embung nyusuan teu meunang dipaksa ku salakina lantaran hak
nyusuan mah eta adalah hak pamajikan. Cak pamajikan embung nyusuan terserah pamajikan, berarti susukeun ka batur salakina wajib nu mayar. Tuh sakilang pamajikan ge ieu nu nyusuan bebeja ka salakina ka pan ieu susu kula anakna mah panu kakak. Caknya nanti anak lo mah anak kakak ya, tapi ya susu nukula, caina nukula, kuari diinumkan ke anak kakak, berarti kula minta bayaran kak, menang minta bayaran. Asana balik ngaji marenta bayaran ya. Nu mantak gede jasa ganjaranana pemajikan mangyusuankeun bae ge ka anak urang teh geus sabaraha ganjaranana, masya Allah, lain bantrak-bantrakeun. Geus pokona mah eueuh jangkal neraka bae awewe mah asal nurut ka salaki sorga. Sebab naon mangyisihkeun eta teh geus naon gar ganjaran mangnyangukeun ganjaran nyusuan anakna geus ganjaran bae. Tuh beda jeung amat. Ai amat mah amatna nu sayidna, susuna ge nu sayidna, anakna ge nu sayidna. Geus meunang dipaksa janu sayidna. Sia sarwiti nu aing susu sia ge nu aing caina ge nu aing eta anak nu disusuan sia ku sia nu aing paksa ku sayidna susuan ku sia mun teu daekeun doraka. Beda tuh amat jeung urang. Mendak menang kaki Zaid sebagai sayid, baksa kasarwiti sebagai amatna, ala irdoi waladiha maksa supaya nyusuan anakna, bahkan wakaza geru gitu kene kos anak sorangan kos anak amat salian ti anakna. Lamun eta say susuna leuwih tina nyusuan anakna aya amat boga anak, kemudiannya nyusuan anakna aya keneh cai susuna leuwih keneh pake nyusuan anak anu sejen teu nanaon. Misalna amatna ieu jangkung gede atawa kuru tapi ayu susuna mah gede jasa, pokan sok aya jelema leutik ayu susuna mah gede pohara jasa. Koi orang Turki mah nya gede awaknya gede susu. Kira-kira nana eta bangsa lamun di perut masaletreun mah aya caina. Nah, ieu kuari pake nyusuan anakna dipaksa. Anakna geus seubeun ge masih kene aya kene bae mancer, ta ieu meunang pake nyusuan anak tatanggana atau pake kuli nyusuan anu sejen. Oh, aya 3 anakna dikulikeun ka nyana. Bude teh susuna subur. Subur masih kene 4 anak ge masih kene ngagayot kene bae. Gede. Misalna henteu nanaon teh pake nyusuan anak anu sejen baik karena Allah maupun manehanana teh kuli mun leuwih fadula anhu tuh wafat bihi kublahul haulaini jeung deui menang maksa sayidna kanu jadi amatna supaya disapih memeh 2 tahun ilam yadurahu lamun teu ngabahayakeun. Cek Zaidna wit kadesya iya anak geus umur sabaraha 1 tahun jabangona geus bisa leumpang ya ke garak 1 tahun ge geus kieu bae na mah geus sapih bae sapih tah meunang tah memeh 2 tahun si Sayyidna nitah nyapih ka amatna supaya disapih illam yadurruhu lamun teu bakal ngabahayakeun ka budak. Jadi disapih ge mah jamun teu bahaya ieu budak bangona jali ngeur jasa ajung geus dah ngadahar cau kamari ngadau cau Ambon beak 3 ambo pohara mah teh budak. Jadi geus teh disusuan ge ieu mah geus masalah, eta teu masalah. Atawa kuari barang disapih teh disapih, barang disapih sapoe cerik bae 2 poe cerik bae padahal kakarak 1 tahun teh kelantaran dititah ku Sayyidna disapih. Menang saminggu leuleus awakna. Nah, barang dideuleut cak Sayyidna budak teu kuat teu ni disapih susuan deui meunang kanu jadi Sayyidna irdoi nyusuan deui anakna badahu mah sabada 2 tahun boro-boro memeh 1 tahun memeh 2 tahun cangkilang geus 2 tahun ge ilam yadurha lamun teu bakal ngabahayakeun ka indungna eta mah memeh 1 tahun mah wajar. Ieu mah geus 2 tahun geus 2 tahun pan disapih barang disapih geus 2 tahun teh pan aya budak anu embungeun disapih teh geus 2 tahun ge embungeun curik bae hese jasa tama susuan deui sanajan 2 tahun 2 tahun setengah ge susuan bae
aya keur jelema di Garut teh daek di sapi lantaran bungsu terus bae sakola SD ge masih nyusu keneh bae meme sakola atunya na nyusu lah ka indungna aju sakola ke istirahat balik nyusu deui ke sakola deui kitu bener di mah henteu bisa di sapi henteu tamat SD nya na ka SMP nyusu keneh bae SMP nyusu keneh bae istirahat SMP balik ya nama batur ma'arulin ya nama nyusu kenyol ke kasakolaan deui nya eureun SMA bungsu mah bungsu bae tamang geus teu diantep bae ku indungna ge sabodo sadaek nyana geus indungna ge geus nyahon deui asanya datang bae geus muka bae geus ngabel deui heula datang ke SMA kakarak eureun nyusuna eta mah eureun ku isin bae meureun geus kumisan ku ari mah tuh eta aya jelema ku dedeh-dedehna jeung ku nyaah-nyaahna anu jadi anak sehingga datang ke SMP SMA kakarak eureun nyusu nya ieu mah keur carita sana lamun teh mah bahaya geus 2 tahun ge geus 2 tahun padahal mah tapi ieu teh ya begitu disapih bangun bahaya susukeun deui walil hurrati wallahu a'lam